pokoknya air mah pasti menang. Pasti ya, satu juga saya Kang Andi. Beraku eleh wae. Pasti kudu menang air mah. Eh, kalau Kang. Nah, asa jadi loba beus kieu. Nya jangan di ka stadion teh geuning loba nu mah cover ieu mah. Nya, Kang, lain stadion, Kang, stadion. Kumaha itu Kang Beca teh? Hiji carita, buruk kadieu tapi eta geura pake calana. Era lulupatan gubaga beta lanyang ka mana-mana. Bari jeung sok mamawa bola, tapi poho ari neundeun calanana di mana. Sok atuh geura bari diangge acingna. Era ku padada jeung pakapolda ka stadion nonton Persib bari jeung tara tertib. Bisa nara ribut jeung garulut sabari hitut. Coba geura mikir, di bejaan ku kolot entong sok cungar cengir. Bisi mubazir neungeulan kaos warna oranye tapi salah sasaran. Padahal eta teh tukang parkir. Pantesan tara juara wae ngajujung sportivitas teh meuni hara rese. Loba alasan ieu itu cenah mah. Pamainna goreng, pelatihnya goreng, wasitna goreng, nu ngadegkeun lagu ieu ge pasti goreng. Mun ceuk urang tajong ceuk maneh gol, tajong gol, tajong gol. Mun ceuk urang Persib ceuk maneh juara, Persib juara, Persib juara. Mun ceuk urang tajong ceuk maneh gol, tajong gol, tajong gol. Mun ceuk urang Persib ceuk maneh juara, Persib juara, Persib juara. Nyeuh hayang pisan lalajo Persib main bola, tapi lalieur duit cak ongkosna eueuh teu boga. Mun lalajo di TV pasti kurang rame. Barina oge TV di imah hiji-hiji nangges nyangsa di sakola kengka pegadean. Dilu nonton di tatangganan hajaka pipina henteu berwarna beki lieur. Kabe pamain jiga wasit make seragam hideung sarua. Rek neang batur jang tebengan tapi si emak malah nitah meuli kangku heula ka pasar. Jadi katinggalan ke barudak anu sajen geus diheula nu aya urangan olangan. Daripada nyaho hasil pertandingan ngan saukur di bejanya ayeuna mah modal nekat kumaha engke engke kumaha nu penting ayeuna hees sugan ngipi pasti jadi juara. Tajong ceuk maneh gol, tajong gol, tajong gol. Mun ceuk urang Persib ceuk maneh juara, Persib juara, Persib juara. Mun ceuk urang tajong ceuk maneh gol, tajong gol, tajong gol. Mun ceuk urang Persib ceuk maneh juara. Mangga nyengekeun Jainal Timberlake. Hebatnya, gimana siga Justin deh, jangan Abdul. Siga Justin deh, siga Justin deh. Ente. Mun cek urang tajong cek maneh gol, tajong gol, tajong gol. Mun cek urang Persib cek maneh juara, Persib juara, Persib juara. Mun cek urang tajong cek maneh gol, tajong gol, tajong gol. Mun cek urang Persib cek maneh juara, Persib juara, Persib juara. Mun cek urang tajong cek maneh gol, tajong gol. Aduh, nuhun. Yang ada yang mana di leut ke si jeung semen. Ih, sekantanane jukut kunaon sih. Kang kunaon bi teu nonton? Wah, rame pisan. Pura saya. Rame nah tuh make nonton kunaon teu nonton na TV. Ah, TV jijina di mah eueuh. Naha? Da TV na ge teu jangan di. Pantesan. Ya kumaha? Rame pokoknya tadi teh nya. Uppercut, jabna asup kiri kanan sampai ka KO KO na. Edan mah. Jangan di lalajo naon. Tinju.